haji makanan ku setiap muslim kecuali umat Islam. Wangi ulang merasakan tanda-tanda. Kenapa nikmat bebas sare bungkul, dahar bungkul, sehat bungkul. Ketika orang aku iman, aku Islam, kenapa imanan yang keislaman tidak bisa dinikmati atau tidak merasakan tanda-tanda? Kita salah satu tanda-tandanya atas nama mudah-mudahan ku ayah bangsa Allah ngabuka hati ulang sadayana mana nikmat sebenarnya. Punten kamares dikuring alol air mah baik. Insyaallah kurang nyarioskeun tentang sabar. Sabar teh naon artina sih? Beureung eta apa? Bukan ibu bapak anu hafal hari artina sabar. Lantaran sabar teh bahasa Arab. Sod, ba, ro. Jadi bahasa Sunda naon sobar. Sasana deui kuring naon. Berarti buat bahasa sejen mah sarian di Sunda mungkin aya apa. Jadi bingungnya sabar naon artina. Terjemahna sabar naon gampang. Sok aya pengertian meureun lamun kabiasaan ulang namun kamu edan kamu ngambek sabar aya di teman cair nah kemudian kaulah sabar jadi dia boga artian sabar teh ngalehan maneh salah eta nah emosi oge bisa tepat ya terus terang sih boy pemanggilan namun hati sabar hartina terjemahna tapi mungkin lamun makna sabar insyaallah meureun bisa kapaham. Jadi simbolik itu bisa nerangkeun dina akhir surat Ali Imran ya ayat kalimat 2 anu sarua asal ada kata asal sabar berlaku pada tanah kajalma iman ya ayyuhalladzina amanu jadi itu ayat kalimat isbiru. Jadi kalimat sod ba ro nate dirubah jadi bentuk perintah. Isbiru make alif pertamana eta disebut nate huruf perintah. Di hareupeun rona aya ciri yang dia kalimat dari tambahan kuau hartina jama berarti perintah orang banyak isbiru dibaca begitu. Nu kadua nate dina sod nate ayat alifan waso biru jadi ditambahan ayat kalimat karena waro itu ro ba to ro itu ge sarua make ro alif ye sod alif so biru
isbiru ahli bahasa marentah ka setiap jelema menghadapi sesuatu yang dihadapi naon namanya. Jadi setiap jelema harus secara individu masing-masing harus memiliki sabar. Lamun kadua waso biru urang teh hirup bersosial disebut berjamaah. Di hartiana teh kudu pada sabar. Nu dimaksud isbiru setiap individu kudu sabar menghadapi di luar urang, menghadapi pihak luar, ya. Pihak luar naon bae bentuk dihadapi nama. Ketika masalah tersebut masalah bersama dihadapi secara bersama berarti ya. Mun problem nanti lain problem individu, problem bersama berarti harus dihadapi secara bersama. Nah, ketika orang diperintah sabar secara bersama-sama, aya hal anu kurang tengah diperhatikan yaitu waso biru. Berarti bersama-sama berduaan di obat lima apa? Orang sama-sama mukmin, sama-sama muslim, berarti kan kebersamaan. Untuk menciptakan kekuatan persatuan, setiap individu harus sabar menghadapi perbedaan. Yang sama-sama mukmin, sama-sama muslim. Dilihatnya digambarkan ketika peristiwa perang. Nah, perang teh menghadapi setiap orang perang harus sabar. Ya, setiap individu menghadapi itu, menghadapi musuh, jelas. Ketika musuh tersebut banyak, dia orangnya harus dihadapi secara banyak, loba barengan. Bakal ada problem antara setiap prajurit dengan prajurit. Berbeda paham lah, beda pendapat antara komandan dan bawahan. Gitu makanya mun di urama antara suami, istri, anak pasti banyak perbedaan. Nah, berarti sabar dirinya harus bisa sabar menghadapi perbedaan dirinya, jangan sampai menciptakan perpecahan. Namun pecah berarti lemah. Orang bakal lemah, bakal ereng musuh, berarti lebih cenderung karena strategi lah, cek bahasa aja. Maka ada beda kalimat nate. Jadi kudu sabar jeung kudu pada sabar. Yang mengkatakan mah sebutnya urusan detik mereka digerakkan. Jadi setiap individu kan pasti punya perbedaan karakter. Namun tidak masing-masing siap menghadapi perbedaan ulang pasti cekcok. Ya, jadi perlu berantem, jadi perlu kepeng. Ayat kalimat robitu. Berarti robitu disiplin lah. Mengikat diri karena tugas, gitu lah. Mengikat, ngabungkeun awak jeung tugas, gitu. Mau diibaratkan mah awak urang jeung tugas teh sesuatu yang harus diikat. Setiap orang teh punya posisi. Mungkin
namun dina masyarakat kurang aya ustad, aya RT, aya RW, MC. Masing-masing teh harus disiplin posisinya, disiplin tugasnya. Robit disebut tadi. Jadi mau dia tugasnya, dia tugas dong harus masing-masing bisa menempatkan di posisi yang disebut robit. Ngalaksanakeun anu tadi teh harus berdasarkan takwa wa taqwa. Marane kabeh sabar jeung silih sabaran jeung masing-masing disiplin tugas teh harus berdasarkan takwa. Karena lamun itu diharapkan cek sabare ahli tafsirna dimungkinkan kaasup jelema nu berjaya. Dan akhir surat Al-Imran. Kumaha atuh sabar teh? Seseueun ge hese. Barang kenal terjemahan sabar gitu. Ngan simpen bae ngadongeng we mudah-mudahan dongeng tersebut teh menerjemahkan atau memaknai apa itu sabar. Dan memang dia dongeng teh dimasukkan karena bab sabar. Itu ya itu mah ayatnya kalau baik kalau panjang jadi dongengnya bakal panjang. Ya dongeng teh nyambung jeung dongeng Ashabul Ukhdud ayat surat Al-Buruz Fasama'idatil Buruz alifun jeung nyambung kana dongeng Abraha apal Abraha tentara gajah. Ashabul fil disebut nanti Ashabul fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabil teh ya pasukan Abraha ya. Tapi boleh mengalamikan berkaitan juga ya. Bahwa zaman Nabi Isa kurang lebih sebelum lahir Nabi Muhammad SAW. Memang ini Nabi mengadongeng nanti. Memang dina hadisna teu kacaritakeun si A si B na, ya. Tapi nya ahli sejarah anu memperjelas. Ya, hadis dimuat Imam Bukhari, dimuat ke Imam Muslim. Ieu dongeng teh. Jadi Nabi langsung ngadongeng. Baheula di Yaman Yaman. Ahli berperlu ahli dengan peta namanya. Negara Yaman, Mekah, Madinah, Kadituna, Roma. Di Yaman aya raja ngaranna teh Zunuwas. Eta si raja teh siga Firaun ngaku-ngaku pangeran. Zunuwas. Setiap raja dek tiba heula mun di zaman nu keneh disebut nepikeun ka ayeuna ge sok punya dukungan pendukung spiritual ya. Jadi kudu aya kekuatan spiritual tapi kan kayak gitu aneh. Maka zaman baheula pasti neangan ahli lah nya pasti sebut nate dukun cik urang. Rahib dukun si dukun sahir tersebut teh geus kolot si pendukung raja teh. Jadi lamun si rakyat teh dipaksa harus menyembah ka manehanana. Nu nyembah disenangkeun, nu teu nyembah teu disenangkeun. Itulah politik. Jadi berbulan-bulan carita kitu di zaman numpur keneh nu pangeran. Zaman Ashabul Kahfi kitu di raja.
Dari zaman Ashabul Kahfi mah kerajaan teh Dakyanus. Ieu mah luas. Si tukang sihir anu jadi mencepuran mah naon atunya pertanyaan raja, dikeng-dekeng raja supaya raja teh bisa dicilakakeun secara spiritual. Jeung supaya dikasihkeun ku rakyat maka perlu dukungan. Jadi ngagunakeun sihir. Peribahasa wani carutak raja kilo. Itu baheula mah nya. Ayeuna ge sarua kan kitu. Wani carutak apa mungkin kumaha. Jadi baheula mah teorina kitu lah nya. Sebab si tukang sihir tersebut geus ngerasa kolot ngadu kasih dunuas kuring geus kolot kumaha lamun kuring bae aja kan perlu pendukung bikin kelanjutan negara dan kekuatan kestabilan. Jadi si tukang sihir pameangan ke jelema di antara rakyat sahala anu pinterna anu kira-kira bisa mampu maka di teangan rasa dia pelosok jalma-jalma anu paminter anu punya diseleksi lah wajah ayeuna teangan anu mungkin di antara sekian ribu pemuda aya nu terpilih ngaranna teh Wadah maketo Wadah disebut. Namun hadis disebut tadi gulam istilah Arab. Gulam teh kerja mah anu remaja sampai sebelum 30 tahun lamun can kawin disebut gulam. Maka si geus terpilih diangkat ku si tukang sihir manehna siap jadi muridna. Disenangkeun orang tuana dijamin kehidupan kusi raja supaya budakna konsen diajar sihir ka si pendeta meureun atau sahir disebut tadi. Caritana mulai belajar sihir. Di imah si budak si Wadah teh boga imah ka tempat guruna tukang sihir teh melalui jalan satapak. Jadi mencil ya. Biasa tukang itu masuk di urang-urang Sunda di pangkuan gitu sohor katanya di rumah sakit ya. Imah mencil di perjalanan teh aya guha. Guha tersebut diisian pendeta Nasrani. Ya istilahnya pendeta Nasrani seperti disebutnya dari hadis nama. Lalu dimaksud umat Nabi Isa. Untuk salah ngaranna Abdullah bin Samir. Eta si pendeta. Eta pendeta teh memang aya cerita sama enangan. Pokoknya mah aya pendeta dirinya. Tujuan nana erek dakwah ka Yaman. Tapi itu bisa si pendeta lantaran nya kaayanana geus beda politiknya. Aya nu beda nu teu ngaku pangeran kasih Dunwas teu nyembah Dunwas dipaehan. Di manehna teu bisa berlanjut akhirnya dicing di jero buka. Si budak, si gulam atau Wadah tersebut setiap hari belajar ke tukang sihir guru ngaduan sering ningali si aki-aki belum di jero buka. Tak ningali tertarik si budak teh penasaran nyamperkeun samane ini. Si aki dipupai si Abdullah bin Samir tersebut ngobrol-ngobrol. Ya si Wadah ngaku gitu. Jadi Abdullah bin Samir yang punya ide.
Bang Samir lamun anjeun di guru itu pasti ada ilmu tertentu. Jadi tak dibekelan di biayaan kuraja. Mun maneh penasaran di akik sarua boga ilmu gitu. Juga teh mawurnya aya sab aya ambisi dengan ilmu. Jadi belajar ke kasihan. Setiap kajian nih belajar terus kajian kasih. Maka terjadi kecurigaan. Si Abdullah guru Nasrani ya, dia mengenal aman. Pasti mun maneh datang ke guru maneh atau tukang sihir teh meureun bakal salat lantaran diajarkeun di dieu. Bejakeun lagi. Namun ditanya ke guru maneh, naon terlambat wae. Sebutkeun bebejana kahalangan tugas-tugas di indung. Habasani umi maksudnya, umi boga tugas kita di indung guru kiri sama ini dimaklum. Oke, lamun maneh datang ka indung maneh, berarti jemaah kita baru diajarin kasih bejakeun ka maneh mau ditanya jangan tamat lagi bejakeun. Habasani sambil pelajaran lupa gitu. Jadi ditahan berjalannya terus di sekian tahun disebutkan berapa caritanya budak tersebut itu menguasai ilmu sihir, menguasai ilmu tauhid syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari ketika manehna balik dina perjalanan diajarna kan di melalui jalan Lamping lah, jalan Satapak Lamping ke sisi gunung ribatan eta. Dina simpangan teh pas antara imah manehanana jeung jalan Satapak anu tertuju ka guru nah Abdullah jeung ka guru na tukang sihir aya simpangan jalan ka pasar bae parapatan ka pasar kemudian kadina ka tempat para petani para pedagang simpangan aya satu itu cerita geus disebut nah dina hadisna pada sebut dabah jelema teh kahalangan jalan di jalan sempit kali Lamping kali juga bisa teh meureun sieun sigana mandang dirinya teh teu mundur teu maju gitu aku berang mau rasa tahu kemarin mau tiga lagu mah mundur teu bisa dan disebutkan satu teh galak atau betul ngan pikiran wadah ngomong kieu hatena sigana waktuna urang ngabuktikeun mana nu bener si Abdullah atau sahir. Maka kieu ngomongna teh ya Allah dan ya Allah. In anta ahakku minas sahir fa'ajibni. Gusti ka Allah mun bener si rahib Abdullah bin kuring dia lebih benar tibatan sahir maka abdi hayang bukti makanya teh mana teh krikil jadi ukuran leutik sagede jempol jeung carita nama batu leutik dibaledongkeun bari ngucapkeun bismillahi Allahu akbar. Di baledog anu caritana eta dabah teh lebih besar tibatan gajah Afrika gede nate tapi di baledog ku batu
sagede jempol ngajungkel baik langsung ngagubrak jadi hokeun ya ketika masyarakat ningali si Sabto Murad tersebut baik jadi mana teh wah hebat kau membangga-banggakan berarti sukses mana yang diajar ka tukang sihir masyarakat manyaona teh si Waldo teh diajar ka ahli sihir teh hebat sihir mana yang mau teu ajar waktu sakit dia bisa pakai gitu cek si Waldo lain sabenerna nama ulama lain ilmu ti nu dipake bieu maehan sarta teh lain ilmu pelajaran di tukang sihir nanya ke gimana nah, saberna aya guru salain dirinya disebutkeun dicaritakeun kuring belajar sabenerna si tukang sihir teh bohong dibongkar oleh rahasia tukang sihir teh KBG hanya penampakan bohong ya. Jadi ilusi menciptakan ilusi anu rumane sieun kieu teh nyatana sabarema ilusi tapi nu bener mah aya pelajaran di burunan hiji deui eta Abdullah bin Samad maka teranya masyarakat pada cari keterangan akhirnya diterangkan tentang syariat Nabi Isa diajarkan Nabi Isa teh begini maka masyarakat nantang mun bener maneh Nabi Isa maneh belajar agamana jeung ilmuna sedangkan cek maneh Nabi Isa teh bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit coba buktikan ternyata si Waldo teh bisa ngebuktikan loba jalma-jalma nu geuring bisa diubarana ku Waldo tersebut akhirnya tersebar kedua 3 bulan gampang perek nyebarna kan begitu ya ramai di masyarakat ada seseorang mampu mengubarkan berbagai macam penyakit sementara di masyarakat ramai si Waldo sibuk mengobati orang jeung dakwah ka dia tentang syariat Nabi Isa si tukang sihir kalungitan budak terdatang wae nya santrina we sebut balik dah nyepungan raja laporan tukang sihir kumaha ieu budak teh kieu nya si Dunuas manggil ka prajurit-prajuritna ditanyakan aya si prajurit begitu dipanggil mana mah apa akan beuleunya nu terjadi di masyarakat carita dari masyarakat ramai waktu teh bisa kieu kan gitu bisa ngobrol gitu si tukang sihir teh meureun ngerasa kaget da deurina mah teu mampu teu bisa berbuat seperti muridna si waktu tersebut akhirnya cek si tukang sihir kaget ya si Dunuas teh nanyakeun bener eta murid mana bisa gitu bisa hukumah hanya serangan yang apa boleh mati bisa si tukang sihir berulang tewak nah upah jerit disuruh saya maka ditewak si Waldo ditanya si Waldo di mana belajar kieu cek si Waldo karena pihak harap disiksa akhirnya nyebut buru kuring Abdullah bin Samir teh akhirnya panggil Abdullah bin Samir ketika dipanggil terang-terangan kuring teh datang di daerah daerah Persia. Nah, aja datang hadir tugas bikin nyampaikan risalah Nabi Isa. Kenyataan eueuh akhirnya kuring ngajarkeun kamu terang-terangan gitu. Jadi bener. Dipaksa cek Dunuas mun maneh bisa
balik deui buta ada cekurang nyemak di kakulin dihampura. Tapi lamun bung ya hari bayar kekeh si Abdul Jamil wah geus sakali iman moal mungkin murtad akhirna divonis bila gaji dihukum bila gaji dihareupeun si wabok teh maksudna jeung sieunan bila gaji hareupeun maka sahih maut. Tapi nu anehna si Walter ketika ningali urang teh cicing. Tapi ningali kesediksa diajak kamu mati. Ningali kitu ningali perilaku si Walter anteng-anteng wae, maka si Dunuas boga pikiran ieu mah kudu lebih kejam. Kudu lebih kejam. Ditah prajurit-prajuritnya supaya budak diborgol Italia bawa ke mana ke gunung maka jelema terbangun laju kan dan jelema kesokong di masyarakat kamu buat dari loba kasus saja baru contoh ditembak raja lantaran terima akhirnya rek di eksekusi pindah bawa ke gunung tujuan Dunuas dibawa ke gunung ke jurang rek gulutukeun tarik menurut itu. Tapi kalau gunung maka si Walto dakwah heula prajurit, tapi kawe anu ngabu. Prajurit disebut sebuah tentara itu seorang yang ngabu patuh saja. Ingat ya catat. Setiap prajurit sok rata-rata patuh ke pemerintah. Tuan ngabu ketika si Waldo tersebut rek dianiaya ucapkan Allahumma finihim bima syi'ta apa? Kudrat Allah maka si bukit tersebut mencoba bergempa. Jadi anu digempa di luhur gunung anu ngagolulutuk malah prajurit-prajurit si Dunuas masing-masing rakyat kahanap tinggal lutuk baru dituturkeun ku batu kabeh pae kalindes walau alam akhir cerita nu luar biasanya malah ketika goncang taneuh uruy na taneuh loba batu si tambang-tambang dina reungeun dina beuleung dina suku teh malah kataneuhan teh udara paling maka bari si bapak menggunakan gelang santai bari dengan mengkota ban mana bisa balik ke macam-macam saat dulu cek waktu Allah menurunkan maka masyarakat di kampung luar biasa dengan budak. Akhirnya kumaha urang rek ka istana deui. Kago rek ini di ka istana. Maka masyarakat ngomong cek masyarakat. Satu bisa juara, kedua manehna salamet lamun bener wabok salamet deui ku raja teu bisa dianu-anu, teu bisa bae. Urang geus waktuna. Cek masyarakat kurang iman, jadi saya perubahan kegoncangan. Waktu datang ke istana, si Dunuas kaget. Si tukang sikil, walau ketika datanglah si Wabok, sekurang mungkin penyakit jantung kebanyakan. Pikir nama jelas bakal baik, tapi kenyataan malah prajurit tanpa baik. Si tukang sihir ngalah sawak ningali wala-wala akhirnya si Dunuas kumaha bisa selamat cek Walter geus datang ngomong cek urang mah tinggal sadar we mah tobat moal lamane kawae paneh makhluk siga urang kumaha pajin urang Allah kan dibinasakeun kudu disalametkeun si Dunuas teu narima ayeuna marentah deui ka
prajurit tewat ringkus bawa kalau tewat ringkus terus bawa. Maka di jalan pun Allah selalu dakwah ke prajurit. Tapi buat ngaku, anggar saya mau diperintah raja. Ini tugas saya perintah raja. Maka sampai ke laut, akhirnya bisa dihukumahan si prajurit. Maka wabah pun mengucapkan dari doa, Allahumma bini indi masyika. Laut goncang. Perahu dibalik, kawin dikerobok. Luar biasanya justru wabah ku ombak diajarkan ke darat. Nah, jadi ombak teh malah ngacau selamat. Wabah datang balik, makasih. Dunuas geus kaget direk muhadeui. Pikiran mual bisa cek si wabah nabi kamana ge maneh mual bisa maehan urang jika jaa ajalullah la yastahil wasanu la yastahil soal maut mah urang mah geus dicepeng ku Allah kapan saya kumaha cek Allah mual cek maneh akhirnya jadi dibalik akhirnya secara tidak sadar si Dunuas jadi kudu kumaha aing maehan maneh jadi kurkumah urang wayang mana cek si bulan cek kelompok mohon mana hayang wayang urang kumpulkan jelema di lapangan sok nyeun ihan salib formalis di lapangan mau urang mun alun kumpulkan masyarakat coba sakit lompok baik urang teuleung dina palang salib kalian misalnya budaya salibnya. Oke, kurang diberi mata panah, jadi jam paling ini jam paling. Pokoknya mau laksana tuh akhirnya si wabah disimpan, ditahan. Karena raja tersebut mempersiapkan pengumuman dulu. Diceritakan waktu kangkungan, kemudian diumumkan. Terjadi si wabah. Maka kan masyarakat itu masing-masing penasaran. Hayangnya si wabah sampai kapan mau cerita karena umumnya itu semua ayah si wabah bisa ngelawan si raja tersebut. Jadi lo perhatian loba mencoba mengadepkan global masyarakat. Yang berken kadinya. Istri talabangan si wabah pasrah sampai talian. Talian dengan suku talian. Dibikin ya. Sok maneh cicing hareupeun urang kira-kira sekian meter. Pentangkeun panah ka urang bari ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Aja sadaya ngabung si Dunuas teh ngabung. Dah dipraktekkeun. Dipentangkeun si panah teu urang. Bohong sia ceramahnya kieu-kieu salah atuh maneh mah ngomong ngalaluran. Sing tarik supaya kaewean ku kawin jelema. Maka si Dunuas ya turun kan. Dunuas tersebut nyopot deui anak panah di bulan tersebut. Diwontok tarik ngobrol satarikna bari nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim. Dipentang langsung geunang api. Maka si Allah nyopot anak panah bari mengucapkan kalimat thayyibah. Ketika dikali itu ulantaran ngomong kan jelema teh paham kabeh. Langsung amantu billahi rabbil alamin. Serepak kabeh masyarakat. Caritana kurang lebih 20 ribu. Salian di prajurit. Masyarakat kabeh syahadat ngucapkeun la ilaha illallah ashadu alla ilaha illallah rabbilullah. Si Dunuas teh kaget. Bahkan ayah seorang juragan yang disebutkan si Asilena. Seperti cerita Nabi Musa ada seorang juragan tersebut ya si namun guys dia pemahaman masih kene
keluarga istana eta jelema. Si kene keluarga istana. Maneh teh nu paling didikasieun jelema ulah iman ka Allah, tapi kenyataan iman. Mana rek moal. Maksud jelema tersebut ulah nanya kesadaran cing sanggeus pikir. Rek iman moal meureun nanya nu tadi, nu seorang tadi. Tapi malah kan amok sih dulu masa. Maka ngagorok ka sampai ka sakabeh prajurit. Sakurnu iman nu dieu nu hadir teh tewak kabeh, ditewak. Ditewak kabeh deui kusan sakurnu ngucapkeun syahadat teh. Kita lihat. Nah, kabeh diringkus. Kemudian kita nyieun parit ngagali lobang parit kamaril. Ditumpuk suruh. Malah suruh beberapa hari teh cerita di suruh. Kabeh nu pernah nyebutkeun iman, ngaku iman tersebut kabeh hidup. Bari dia duduk nate lain dialungkeun. Sinaru pangsalanan dipaksa. Di antara anu jelema nu iman tersebut kita asup dipayahan kene mending asup sorangan kana seuneu atau mending kurang dialungkeun maka rata-rata jelema kabeh lempang asup terjun kana parit anu pinu kusen. Tinggal aya seorang ibu nu mawa budak. Ya, aya ceritakan budak. Ragu-ragu udah mau budak leutik. Rek ini ngali budak di kamar, mana rek ngagajeun tapi ngali budak bingung, budak lagi kasahakeun. Mun budak dibikeun ka jelema kafir, tapi lamun teh tega, maka budak ngomong. Ya ummah ilham anta fil haq. Kaget si budak. Langsung begitu budak ngomong langsung yakin tambah yakin ngagajeun ning budak. Disebut cerita ieu teh dimuat dina surat Al-Buruz. Wasama'i dzatil buruz. Tadi teh kutilan ashabul ukhdud teh parit. Alladzina dzatil waqud. Jelema-jelema anu ngahurungkeun sih. Ya, cerita ashabul ukhdud. Jadi kurang lebih dalam total carirana jumlah 20.000 kecuali satu orang anu tadi ngomong kak si disebutkan aina anjeun rek kumaha jelema geus iman kabeh maka si eta mah maur lumpat dikejar terus lumpat walau alam sampai ke nyebrang laut merah di udag akhirnya ngojai carita nama si prajurit eta kesambung bermuda kan bisa nyebrang ke daerah Afrika si eta sakuran jadi kurang lebih 18.888 kabeh di dulu 100 budak nu hiji salapan saha ngaranna berarti Daus mun teh salah ngaran jelema nu lupa salamat teh ngaran Daus maka eta mah nyambungna kana cerita Ashabul Ukhdud. Eta disebut na Quran Ashabul Ukhdud. Nah, cerita tentang menerjemahkan sabar kudongeng tadi. Dan itu sebenarnya hati rasa lainnya. Nah, eta we terjemahna teh kurang lebih di makna sabar teh. Mangga masing-masing terjemahkan pribadi naon perlu ditanyakan.
kasih baik kan. Tisuk-tisuk yuridu anu nupri si jalma teh wajahau kana aridoan Allah. Nah eta maksana kumaha jeung so ieu kirajeuna ningali dina surat Kahfi. Eta teh peristiwa ketika Nabi aya perjanjian papangi jeung Yahudi Najran pendapat. Nah, Yahudi Najran. Yahudi Najran teh orang-orang anu eksekutif lah. Sepulan mah eksekutif, tokoh-tokoh terhormat kumpul. Datang ke Nabi mendekati masjid. Sedangkan di masjidnya pinu pun jelema nu gelembuk anu cabuli nu sarang-sarang. Ya. Nu sarang-sarang kebacusan teh begitu. Coba tinggali. Rata-rata nu cari di masjid itu nu sarang-sarang ada bakar mata. Datang ke sampai lewas. Di belakang ada. Nah, kan ai Nabi masuk menyambut tamu di masjid. Menyambut tamu di masjid. Maka si Yahudi Najran tersebut usul mau sana orang lain dijadikan dia jelema nu baru jieu nu bukan bawa letak tahu Nabi teh aya tujuan erek mencoba mah keluarga ka maneh udah aya sema tertentu ada niat itu lantaran hayang menyambut kedatangan orang-orang Yahudi ajaran. Jadi kusabab gitu Allah menegur wasbir nafsaka sabar kendalikeun nafsu maneh ulah jangan sampai ngabalieur tidak memandang orang-orang rendah hanya karena melihat orang kaya kurang lebihnya ulah dianggap remeh ku Allah eta jelema anu kabecusna teh ukur dikir di masjid ngadoa salat wirid manehna semata-mata hayang meunang ridho Allah. Wajah teh beungeut ridho maksud hati. Jadi ulah dianggap sepele Muhammad pedah sangsara dan kumaneh tidak dihargai. Walaupun aya jelema nu kumaneh dianggap berharga, ulah dianggap hina jelema anu sehari-hari teh bila asyi ibad idahar wal ibkar isuk-isuk sore kabaca pun aduh apa jeung berikan hayang menang ridho Allah terus kumaneh rek dianggap sepele karena menghargai orang baru itu teh Yahudi itu ya. Jadi secara langsung isarahna pengertian ayat tersebut seolah-olah peringatan ka setiap pemimpin ulah mengesampingkan orang sengsara. Ya. Itulah kedefainana. Rumah saja dipanggil ulah menyepelekan jelema leutik. Der urang hanya karena datang haus menyambut itu sebelah. Itu eta teh pengertian. Berarti secara pribadi mah wasbir nafsaka teh ada nafsu apa kira-kira. Ya benernya, karena kembali ke diri bulan pribadi. Bulan pribadi. Bulan apa bagaimana? Di imah bulan kadang-kadang mungkin pernah terjadi bulan ke ngobrol jadi batu bulan. Mungkin anak bulan bujil pemajikan bujil atau tetangga bulan bujil. Kalau wayang naon dia sih, mana mah gitu. Langsung. Jelas kan? Betul semuanya. Saha nu hari-hari erang, yo kotor coba. Tak eta teh teh. Gimana? Itu maksud dari masyarakat. Secara langsung isarah yang akhir zaman jelema teh lebih menghargai tampilan dunia daripada menghargai ketakwaan. Betul? Ya kan? Ulang kan? Itu kan? Jelas. Pernah kurang dan
dan rek nepungan seseorang melihat ketakwaan. Rahasia benar, tapi kan mun ulang mung terjebak kuda jauh, ulah itu hirup. Dan malah surat kami dibacakan namun sieun ku dajjal. Namun sababna dajjal teh yang dikampanyekeun kabeungharan. Dan dajjal teh menghinakan ketakwaan. Kira-kira. Nah, ini pendapat tadi memang mudah-mudahan salah tadi soal tadi materi tentang sabar ceritanya Wado. Jadi mungkin strategi Wado untuk bersabar tuh jadi manena mencari ilmu di antara dua guru, antara tukang sihir jeung si Abdullah bin Samir, terus dia mempraktekkan ke masyarakat supaya tauhid, terus oke dia menerima hukuman si raja. Jadi ruang lingkup eta sabarna kayak gitu. Jadi tanda tanya kalau gitu. Ya kan bisa dikatakan tadi itu. Ya sabar itu jadi semuanya Kembali kan dulu. Tadi teh ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Namun diceritakan kasih Allah secara pribadi Allah. Manehanana dina ketika belajar ayat Abdullah bin Samir, ayat tukang sihir, ayat eta wae dicaritakeun kadua-duana oge guruna menghormati. Tidak pernah protes ke Abdullah bin Samir, tapi ketika ada hal ngerti bertanya. Termasuk kasih tukang sihir. Ketika ayah hal ngerti, mereka bertanya, apa sebenarnya hakikat sihir dan apa sebenarnya hakikat syariat Islam. Jadi manehana mah hanya tahu saya seorang pelajar harus mempelajari, bukan harus memprotes atau apa. Satu, berarti disiplin dia itu posisi sebagai murid. Satu, manehna menahan diri. Geus banyak perbedaan dia, tapi mana teu kieu. Teu beda, nah dajeng Abdullah ka tukang sihir. Teu ngomong ke Abdullah, dajeng tukang sihir mah loba kieu. Ini dipelajari. Maka ketika berbagai macam dina-dina bertumpuk, ketika ada kasus, maka ada kalimat, sekarang saya ingin bukti mana yang benar. Abdullah bin Samir atau tukang sihir. Kembali karena poe nu kamari. Jelema teh aya anu hirupna salah atau benar. Jadi salah satu orang sabar, salah sahiji teh pasti pemikiran teh lemua hasil jeung hasil, moal resep jeung resep, tapi berpikir nu mana nu salah, mana nu benar. Yes. Ketika manggih bener, kan manggih bener secara teori pantai manehna teu mikirkeun ngeunah jeung teu ngeunah. Kalaupun saya harus jadi korban, asal itu benar. Mana menang petunjuk di Allah kan? Menang petunjuk ini benar, ini pasti dalam keadaan si dunua seperti ini, ningali reaksi masyarakat seperti ini, menuntut bukti, idenya mungkin saya harus mengorbankan diri, itu yang benar. Maka malahna dipematakan, munahayang maehan urang, kan teu. Tapi mana ini benar pasti. Begitu dilaksanakan malahna baik, tapi hasilnya naon? Semua orang iman. Jadi
dampaknya masyarakat jadi iman. Masyarakat pun kembali tumbuh kusabab prinsip si wadah itu kesabaran nu tadi teh prinsip benar salah tebak kabeh kan gimana? Kabeh mana tebak kabeh? Walaupun saya terjun karena sana itu yang benar. Menyebut ke Ustaz terus jadi muslim atau itu kan? Enggak ada terlihat baik ke asal benar. Nah, itu sabar. Jadi sabar teh apapun risiko. Jelasnya suka itu. Mungkin salah kan beri segala contoh. Sabar teh aya teu tahap. Kahiji sabar bisa kahati ketika orang ningali narapidana. Tinggal di bangsa koruptor segala macam benang ditewak. Semua proses dijalani. Begini, maka begini, maka begini, maka. Kan di doktrin, mana temenang dahar 3 kali, kudu 2 kali sampai dahar 2 kali. Jadi kan narapidana itu penjara. Maka cek Nabi mah adunya si jenul mukminin wal jannatu tapi dunia teh penjara jalma iman surgana. Lamun diterjemahkan kadunya, urang lamun hayang jadi sajelema sabar harus siap memenjarakan diri. Kan temenang, ieu temenang, dipenjara. Ya, kaduana sabarna teh sabar militer. Ingat kan tadi di ayat prajurit, saya mah diperintah, tidak tahu apa-apa. Tinggal prajurit, tentara, saya melaksanakan. Tapi kayak gitu. Maka, loba tentara mah lamun cek komandan teh, pukul diri sendiri, apa kan ajokan serangan. Sabar, militer. Katiluna disebut nanti sabar atlet atau artis bisa jadi. Itu kamar kan orang atlet. Tinggal iso atlet. Sama poe atau ngangkat batu, ngangkat busi dulu, capek dong. Tahan kita, enggak gitu kan. Lompat, lompatan ya. Tepuk kuku, mereka pikiran aja segala macam. Padahal nuaksa merdeka bebas, namun demi satu tujuan. Kan Nabi Ibrahim. Tak sabar teh gitu. Model tadi si bapak, walaupun saya mati, yang penting saya harus menerima gak apa-apa, yang penting Allah ridho. Itu sabar. Urang mana? Kudu nama sih kan narapidana. Candi babuk mah canguruk. Ya kan rata-rata geus aya dampak kana awak kakarangan. Kapok kan. Mun ada geus kitu. Jadi itu baru para sama das Erik. Sabar tersebut ayat hadisnya. Lamun disebut sabar berdoa dan berusaha itu pasti. Sabab tadi sabarnya harus disiplin ilmu. Ya, disiplin ilmu. Lamun berdoa mah teu bisa disebut sabar lantaran bangsa ge sabarna. Bangsa ge usaha sabar. Jadi nu sabar mah ketika kieu cara mendapatkan duit ya dua rupa misalnya.
ieu mah carana jujur, ieu mah carana teu jujur. Mana yang kieu? Lamun jujur saeutik untungna, lamun make teu jujur gede untungna. Geus lah, nu bener we aya sakit. Tah salah. Jadi sabar terus pilihan mana nu bener, mana nu salah. Berarti mengendalikan diri. Ngalawan nafsu sorangan. Sarua usaha. Jadi pengendalian diri. Ya. Lamun terjadi aya sabar narapidana, pan geus beak tengka, dirina nafsuna geus teu mampu, akhirna eta mah sabar kapaksa, sabar mah sabar geus eueuh deui jarak, geus ada geus elek. Jadi sebutan teh pecundang manceuk urang. Ya. Jelema mah sapanjang aya akal ngalawan terus. Ketika geus teu bisa usaha, kakarawe bagus. Pakalukan atau pecundang. Yang nu sabar asli mah sabar atlet. Seperti si wabok tersebut. Teorina benar hayang ngisapkeun jelema, hayang ngisapkeun jelema supaya sadar kabeh jeung jaliman. Itu kan carana kieu. Harapun kudu ngorbankeun diri sorangan teu masalah. Sabar. Jadi jelema anu berharap hidup enak mah tong hayang moal kaasup. Tidak masalah. Dan mata jaminan ka Allah wa ma ajusabni. Moal aya piganyaran na jelema sabar illa jannah kecuali surga. Tubuh nu pantes keur ganjaran jelema sabar kecuali surga. Lantaran jelema sabar moal pernah hidup enak. Mau urang hayang meunah ya ulah hayang mimpi hayang disebut jelema sabar. Itu dah dengan sabar. Jadi salah tuh. Sabar aya batas. Oh batasna. Lah berarti sabar aya batasna salah. Justru batasna teh sabar. Dibalik kan. Batasna sabar aya batasna teh sabar. Ya. Beda. Ari sabar mah mengikuti apa yang seharusnya dilaksanakan. Ya. Ari pasrah mah pasrah dua rupa. Ngarti. Kemungkinan ngarti pisan. Jadi sudah mampu ngelehkeun nafsu. Bener, urang geus ieu yang bener berarti geus mana itu pasrah. Seperti kalimat pasrahnya palama aslama wa ta'ala lil jabin. Ingat cerita Nabi Ibrahim. Ketika dua anak Ibrahim jeung Ismail aslama pasrah. Jeung geus ngayunkeun bedog. Tah pasrah teh itu. Diparentahkan ku Allah Ibrahim kudu mencit anak Ibrahimna udah geus teu mikirkeun karunya teu mikirkeun nyaha eta nafsuna Ismail teu mikirkeun aing bakal nyeri bakal bae udah ketika yakin dia bener mangga pasrah aslam pasrah ya ari sabar mah masih ada enak-enak teh. Tapi contohna kieu lah. Urang teh keul kabudak teh hayang napeuling. Nafsu kan? Tapi urang sadar moal aya gunana napeuling, akhirna menahan diri teu nampiling diganti ku omongan. Hayang mah ngomong kesetak-setak nyarekan. Dipikir moal salah mun dicarekan moal arti urang dipaksakeun ngomong teh deui. Tah kitu teh sabar ngaranna. Jadi melawan dorongan nafsu gitu. Kan gitu kan? Ya. Oke, mungkin contohnya cek simkuring anu boga sifat sabar tukang politik. Ya, tukang politik sok silih. Coba
gara-gara ngamuk. Wajar. Itu manusiawi. Padahal jadi hati mah. Kenapa kelingan? Berpolitik. Bisa pangan. Sabar teh gitu. Jadi aya nafsu mah. Ketika Nabi Musa secara emosi ngamuk. Tapi cik Allah Musa ini kabur tong dilawan. Padahal bisa wae kan. Sok Musa lawan. Gelut yang Firaun lah. Padahal kan apa? Tapi cik Allah minta ini hari ini. Nah, jadi sabar teh disiplin ilmu atau disiplin profesi, disiplin tugas. Tak kasih sabar. Urang yang pasok kaya mah komentar. Saya mah tidak berarti. Diurang kan loba. Nu lain tidak ada urusan apa-apa ketiruan, tapi tidak sabar. Hari lain kata mah cicing. Baik parah. Ngiru sewa segala macam, biarkan saja ada efek tugasnya. Orang sampai di luar kan, datang ke sabar begitu. Ketika orang bertugas sebagai RT, itu perlu mikir, pokoknya saya sebagai RT tetap laksanakan risikonya apapun. Nah, itu jadi disiplin tugas ini. Mulai tadi kan, dia masih saja militer, kano siap saja. Walaupun Tuhan yang nama, gitu ya. Lihat nah, sabarnya, nah, depan susah sabar ketika berusaha gitu, galak segala macam. Kan ada yang mau kesulitan oleh masalah gitu, kamu sabar, ya orang sebagai istri tanya saja, pasti keluarnya kalau ayah, tapi orang tak dirinya nilai sabar. Ya, ketika jelema ayah arogan rasa maneh berarti keluar tina sabar. Rasa maneh pamimpin, rasa maneh arogan berarti keluar tina sabar. Nuli kudina nafsu emang. Jadi nafsu aya tapi orang mampu. Wal kadhiminal ghaidha. Satu, menahan emosi, mengendalikan emosi, tergugu. Wal afina anin nas, jeung urang teh bisa memaafkan. Ya. Sabar. Apa teh kieu? Hatina maaf teh ketika batur berbuat salah, urang teh bisa mah. Kan kahayang mah pilih. Eta sabar kan. Kan. Contohnya nya mun aya jelema minta hampura, minta maaf, perintah Allah harus dimaafkan kan gitu. Urang pada paham mun aya jelema minta dihampura, urang kudu ngahampura. Nah, masalah Allah oge ngahampura. Tapi kan kayak wah sia ayeuna ngahampura, urang masuk itu. Nah, jadi henteu ngagugu nafsu kurang lebih. Aya perintah agama, aya perintah ilmu, aya perintah jabatan, perintah tugas, eta nu dilaksanakeun lain perintah nafsu. Ya, maka tersimpuling hampura. Dan terkudu munafik, terkurang jujur. Coba orang ngagu nafsu. Simpulin ke masa pernah nyontok. Saking pun nyeri hati nafsu kan. Hayang balas dendam ngaji Yasin Allah berbalik kuat. Ngagu nafsu. Tapi ketika orang sadar soleh kerbager, sabalik, ngagu nafsu kan. Sabener nama. Jadi nafsu lah, sahabatnya mampu mengendalikan nafsu dalam manusia. Terus, jadi apa kedua tadi? Ketika orang menghadapi sesuatu, khususnya kejahatan kaulah, dengan syarat orang yakin bahwa orang itu salah. Yakin, urang teu salah. Aya jelema anu berbuat jahat ka urang, bari urang moal mungkin mampu ngalawanan. Maka doana teh Allahumma finihim bima syi'ta. Allahumma finihim bima syi'ta. Mudah-mudahan Allah masih ada daya taufik sakitu ya. Panjang umur, sehat walafiat. Ya, pura menang Allah.